urang ngarona kidarang ngorelengan desa waspada masing iatna bisi ayah dapat cabaya tengah peti kerja Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya si Cepot mengharap kepada hadirin semuanya untuk mensubscribe, like, komen dan share channelnya Bos Nirvana. Sekali lagi channel Bos Nirvana Nur. Thank you. Iya. Anapun nanti hasil jeung henteuna, eta mah sanes urusan urang. Iya. Ngan dina masalah ikhtiarna, ulah penggas harepan. Cing yakin tur percaya satiap urang ngalengkah pasti aya balitunganna agan. Iya, weh. Nu mawi kitu agan cing sabar jeung tawakal we. Kabelah mana urang diangan, weh? Urang kapalih kidul we agan. Ka kidul sumuhun. Atuh kaki dua mah teras ke laut. Tah, manawi urang kadinya we agan. Lah, dola ke laut anjir. Hayang nyaho empot aing teh. Heeh. Hayang nyaho teri aing dikieuna. Heeh. Kae wa ka laut geus di laut si Cepot parapkeun ka laut. Bikeun ka hiu. Jadi hagan. Nah, ka aing wae atuh teh. Heeh. Saya upami kitu celana hayu agan urang ngawitan ni temeyan ayeuna nya saya wa hayang mangga agan. Urang bagi-bagi tugas ayeuna mah sumaros parukas ka sameuteuna kalabahi. Saya maksana kumaha urang bagi-bagi tugas ulah babarengan kieu urang ada pada sewang sangan euy urang mencar sae bae dupi kaula ayi kaluhur akang jalan handap ari abdi balik sama goblok balik itu lieur aya sia teh nah ya ieu meunit bigap butuh usaha rehanya nah nya lain masalah ieu da akana heureuy wae lainnya nak unda lamun da wae ngomong rame somongna mbek ti karep ye hayu sae bae rayi Gatot Kaca jalan luhur akang jalan handap sae bae supados parku ka sameuceuna kalabahi sae bae hayu siap-siap bae kehel anjir juragan anom bunga keplek jeung mega lo heuh pangokorowong ge tapak juragan anterja lo heuh ulah aburan ieu portas eusuan pae goblok dunungan sia teh dina di aburanna ge ting ka mana galak juragan terja mah geuleuh aing darah tinggi mun tadina yeuh aina mah ki ulah kagok ulah kagak kumaha urang turutan juragan Anom Gatot Kaca jeung juragan Anterja urang turutan turutan kumaha dewek jadi Gatot Kaca sia jadi Anterja among ah aing hayang jadi Gatot Kaca ye aing mah kajuaan ku sia mah among adik ka adik lanceuk ka lanceuk ye da Gatot Kaca teh lanceuk Anterja ah eueuh goblok sia among aing hayang jadi Gatot Kaca aing itulah. Mau ngahaya oh sok atuh sia jadi aya ngantar ya turutan kumaha turutan dialog mode bieu kumaha dengekeun ye adi akang anterkeun anterkeun anter ya oh Gatot Kaca tuh cek aing oge mending aing jadi anter ya aing Gatot Kaca mung ye kekeuh aing hayang jadi Gatot Kaca ieu teh kumaha jadi lieur kieu aing ge lieur ye
tenggorokan ngesiyi. Lancek lancek adik ka adik. Meadil heuh kitu aing geus goblok sih teh. Pan aing jadi anterja sok atuh. Ye. Kenapa aing madawala leun ni? Apan sia teh api-api jadi adina Gatot Kaca. Jadi Gatot Kaca adina anterja Minangka, Minangka. Oh, drama tah eta goblok. Sia teh. Ye. Gatot Kaca. Aya naon? Sia mah ngir Gatot Kaca kacempreng gitu. Kumaha dengekeun juragan anom lamun ngomong? Kumaha? Aya naon Kakang Anterja? Dengekeun goblok tah dengekeun. Ngagerem. Oh, ngagerung heuh. Oh, sok atuh. Adi Akang I Gatot Kaca. Eta mah lain ngagerem ngaheujeun. Kurang gede, kurang gede. Kurang gede kumaha? Sorana kurang gede. Oh, kumaha? Kurang hanap, kurang hanap. Eta mah ngaluhuran atuh. Tah. Cluy. Tah, sedikit sedikit. Ah, daek syukur sakitu teu kajeun. Bosok atuh daripada gagah. Gatot Kaca adi Akang, aya naon Kang? Wayahna urang neangan Kakang Pancawala, urang bagi-bagi tugas sih. Sareng sekalian urang bagi-bagi sembako. Siap. Kumaha carana? Akang jalan hanap, ayi jalan luhur. Siap. Ari kuring ka luhurna kumaha? Naik tangka kalapa ye. Apaan Minangka, goblok Minangka. Actingnya api-api setengah ngapung. Oh nya tuh. Sok. Akang jalan hati, sok siap Akang. Ayeuna, ayeuna sok Akang jalan hanap. Permisi, mangga. Iya. Ngapi. Nanaon nalancik aing nya ampun. Nu ngagaji moal. Pabina-bina teuing gua lancik ampun aing. Raden Gatot Kaca jalan luhur anterja jalan hanap luanana sami-sami milarian Raden Pancawala itu kaayaanana tunurang tenan dihandelam hiam kesan samperin cagurang tunda dihancuang siang kesan alain paranti nyokot tinggalkan kebakaka sampur dui kacarios nyaeta di tengah sagara I Raden Jakatawang anu bade hanyat ka lautan bade hanyat ka daratan nanging aya kaaneh margi ngadak-adak lauk-lauk ting salaloyong ngadak-adak ieu hawa laut jadi panas seueur lauk-lauk anu mabok malahan aya nu mati sagala rupa. Hiu pating golepak, lumba-lumba, pating jerit, lauk layur cing kalau lepat, keyep kapiting cing jarengkang, lauk tongko jara dipinang, lauk buntang rempesan. Wayana ieu panas kadak-kadak ieu di lautan. Atuh Raden Jakatawang milarian naon sabab musababna? Sing horeng simanah horeng rajana amoeng.
kusabab ieu lautan nyaeta jadi panas, lauk mararaboh teh kuayana aya hiji bangke nyaeta bugangna Raden Pancawala. Atuh Raden Cakatawang kaget margi gara-gara tina bangke. Nanging ieu bangke jelema teh es tuning masih kene beleger, masih kene seger. Atuh saprakna diangkat ieu ku Raden Cakatawang ieu lauk-lauk sadayana harirup deui. Beuki kaget beuki aneh Cakatawang kuayana ieu layon. Nyaeta layonna Raden Pancawala. Atuh di sana ka lautan, di sana ka tengah daratan. Margi ieu kakagetna luar biasa. Mayitna nahaun ieu teh? Luar biasa ngariweuhkeun lautan ieu mayit teh. Aneh geuleu. Ari beungeutna geus jiga tangkorak tapi naha awakna beleger keneh. Eueuh lauk anu wani ngakan kana ieu bangke. Malahan jadi panas. Wayana ieu jelema aya di dieu wewengkon lautan ieu jadi panas loba lauk anu mararabo. Jigana lain bangke samanea ieu. Lain jelema samanea ieu. Temang rupa beungeut ieu. Duduh teuy. Tapi yakin jeung dihakan ku lauk beungeut ieu. Katingali beungeutna dagingna hejo semung kideung ieu. Aya nu ngabinasa ieu jelema. Bakal ketinggal jalan, jalan benar jalan salah, sadaya tungkah makhlukna, kade dina mutmai namun salah, tina amaran kadar sawarga neraka, pasti kasorang manusia. Palintangan babaliran pangalusna babaliran da pangalusna kaget dan nirahkan ningali ingkang samia sampun perata. Kagetna ka kiri-kiri ladia dan mira iya ka kiri-kiri ka kiri-kiri beki dia beki teka harti ku iya manusia iya nepi ka kia-kia na aing kusti iya. Nying harepan bangke biasa nama ieu jelema lamun asup ka laut teh dihakan ku laut. Pasti bubuk komo ieu teh cai laut teh cai uyah. Tapi naha ieu beleger keneh malah kasebut seger keneh ieu jelema ngan bungeut awe awut-awutan tingar tangkorak unggul. Jeung teu bau bangkena deui teh. Panasaran aing. Aya kaanehan mah deui kieu ieu Gusti. Bener geuning di darat di daratan loba kaanehan paingan ceuk eyang mintuna ge kitu di daratan meloba kaajaiban.
Dodo teuing. Lajeng. Duh, iyeng ya. Ieu Raden Jakatawang emut kana Purwa Daksina. Purwa. Ari Purwa eta wiwitan Daksina. Daksina wekasanana. Emutnya eta pepernian anu dipasihkeun ku ingkang Eyang Resi Mintuna nyaeta Tirta Madusena. Tah. Kumaha teh? Ieu murun Kangjeung Eyang teh yeuh. Kumaha teh Abah? Inget kaula teh dibere pepernian ti Kangjeung Eyang nyaeta cupu anu eusina Tirta Madusena. Dah laras. Cik, Eyang nyaho mudah-mudahan yeuh. Bari nempo masih keneh. Ieu teh bener cek Eyang teh kitu yeuh. Tirta Madusena teh mati atanapi kumaha yeuh. Ku kaula rek dibuka rek dikucurkeun ka ieu jelema yeuh. Nya, jigana geugedeun yeuh. Patingali baju nage alus yeuh. Bermerek baju nage. Baju mahal baju nage mah yeuh. Lakos yeuh. Lakos. Cek buaya teh. Nya, luar biasa yeuh. Rek nya maju bawe kaula ieu rek dikucurkeun Tirta Madusena ka ieu jelema. Sae. Wir Pendra. Yeuh. Barang Raden Jakatawang bade ngucurkeun Nyi Tirta Madusena. Aya nu kakalayangan di awang-awang. Teu aya sanesna Raden Gatotkaca anu nuju milarian nya eta ingkang raka Raden Pansawala. Barang ningali kahanap atuh sidik raksukan anu diangge ku ieu mayit anu nuju ngagoler di sisi pasisir teh nya Raden Pansawala. Mang waspada nirakaton ada tumarangan nampu den nirak sisi pasisir eta Kakang Pansawala. Gusti, ieu dedemitna meureun anu mawa Kakang Pansawala. Tapi kakak tinggali awut-awutan pamenteuna Kakang Pansawala. Dedemit siluman laut di jilma yeuh. Urang ajar hutang pati para pati hutang urang tipe urang rasakeun sakeu aja awas we. Jakatawang. Iye geh. Dina mangsa bade ngucurkeun ieu cai teu antap parah di Raden Gatotkaca nejeh ieu Raden Jakatawang. Dugi ka ngajengkang sapisan lir satabana. Satahayam panawulun lir hayam sedepeting ngelar. Iye geh. Tapi ka ngajengkang kaen Raden Jakatawang. Woit. Woit. Rang ajar. Rang. Obat. Sebut. Rang. Kedengera aningali ningali ingkang samya pada ngalaga ya ingkang ngalaga ingkang samya ngalaga giri lusi lan paingan giri giri hartina gunung
lu si cacing aingan tisangka serbuk samareng nyamuk. Urang ajar eta meureunan anu ngaroga hala eta jelema teh. Urang ajar teungeunah aing-aing rek ubaran. Aing rek bener-bener nyaah ka eta jelema ditejeh nepi ka cungkang aing. Ningangna lamun ka lain ka aing wae terampak dada yeuh. Urang ajar sia. Eta jelema bisa ngapung aing yakin eta siluman buuk. Urang ajar hutang pati pada pati hutang wirang pada wirang. Hei, siluman buuk. Anu keur kakalayangan di awang-awang turun sia. Raden Gatot Kartasa parantos namasrakeun ieu Pancawala ka Kawas Semar Batranaya. Langsung nyerorot ka handap. Siluman tengah gerung sia. Turunan elep mogok sia teh naon. Urang ajar saha sampean? Ngaran aing Gatot Kaca. Saha? Gatot Kaca. Urang ajar naon sia maksudna make nyeung nejeh ka aing? Heh? Maksudna make nejeh ka aing? Kabina-bina teuing. Sia siluman anu geus wani-wani ngaroga hala eta jelema. Hutang pati bere pati hutang wirang-wirang. Tong ka mana karep goblok ngomong teh. Kabina-bina teuing sia teh. Jang. Beunang jelema na leuh. Beunang jelema na. Paling ku aing dagor tuman leuh. Nyir. Siluman deuh siluman lauk deuh. Anjir sisitna euy. Aduh anjir jiga ieu gurame. Lan. Bot kade bot di siluman bot. Siluman lauk kade. Lan siluman lauk. Urang ajar sia ieu jelemana deuleu. Kabina-bina teuing sia. Hutang pati berapa pati hutang wirang wirang. Gan, siluman lauk. Urang pais gan tuman. Kabina-bina teuing sia keur baso ikan. Kitu we heureut pamikiranna teh. Kabina-bina teuing sia, ha? Sanajan sia luhung kae mun cemar ku panalar tapi anjeun geus kahina kae. Aing teh niat hade, niat hade naon sia? Katingali ku aing tadi. Sia ngucurkeun cai kana beungeutna ta Kakang kaula. Tapi kawut-awutan dikucurkeun aing teh aing-aing naon sia? Usia dipaehanna. Ya, kurang ajar sia. Cicing sia, tong ngomong ka tukangeun leungeut porogol ku aing. Eh, dengekeun sia siluman buuk. Naon ceuri? Dulungan aing sebut siluman buuk. Damang buuk kana sia teh. Alah meningeun aing asa panglawankeun euy. Urang ajar sia hutang pati bara pati hutang urang di bara urang. Pitu tama jeung aing. Budobot. Lan munur. Sae gan. Tuman keuing ku aing sia. Sok sia siluman lauk jeung siluman buuk kayaknya ho. Naon sia? Pina-pina teuing kitu. Agan kade agan kade agan kade agan kade agan nilain samanea ieu jelema ieu a naon kumaha sieu jeung urang lalajo tuluy lah antep cenah eleh saha dudungan heuleuh kaingin tuh jenggel wae utang pati bara pati hutang wirang bae wirang dipasakakeun diksa kula braja diksa pangucap sakula pawongan braja lalanap nemparan jua perlokaan anak penak tunggal anak penak aji mula ditegahna maju sia siluman buuk hayo. Yeah.
Siluman bisa asup ke jerutan deh. Goblok sia. Pot. Risha. Aisyah geraon. Beneran kumang. Tadi ngali eta jelema asup ke jerutan deh. Asup ke jerutan deh. Iya. Duh. Coba anak kan urakan urak urak. Kahurut gitu pemikiran teh sia. Alah, gan. Ka mana? Asup ke jerutan deh ulah. Jeung aneh eta jelema. Salian bisa asup ka jero taneuh aing luncat kalau di kenyang. Bisa ngapung teh makhluk aneh. Gusti nu agung. Nya malung siluman agan eta. Nya da sami jeung agan pan siluman beuk. Kepret sia poin sia. Ya kumaha atuh agan? Untung geus poin sia. Anu agan tong baheul da bim gadeng-gadeng ini. Maha da wala asup ka jero taneuh. Coba yang dipacu. Gading, gading, gading. Apaan agan teh kagungan raka juragan antar japan dihanap. Ay, huuh, dah ulah pohoi. Nomor sabaraha sepatu. Ayah nomor tilu dua kan beda. Ini tilu dua, ini tilu genep. Dibikin gue. Agan atuh coba yang juragan antar japan. Gading, gading. Punten kakang Andreja dihapun tendangan lain kasihan. Duh nyir. Sugan teh kaing niruas. Punten kakang Andreja digingsir leungeh ku kaula. Punten kak. Punten. Kakang Andreja digingsir leungeh ku abdi na. Inyu. Inung suku ni lepaji. Alah, anjir. Aduh, ampun, Gusti Nu Agung. Raden Antareja tumindak dateng angarsa. Semah kau nyuk kakang Antareja kang? Ditampi yai. Nolong kolar esya. Gusti Nu Agung lajeng aing. Kabina-bina teuing.